Allah usolifan. Oh, sholat naon teh aing tadi. Sok banget hate urang mah dibantu ku kuping senang nguping. Ngabantu usolli fadal maghribi salasa cek sungut cek hate mah kumaha isukan poe rebo pagawean orang pelotot etang mah. Aya nu kitu aya. Ari sungut Selasa hate rebo yeuh. Aya geura ngaku. Usolli fadal maghribi salasa cek sungut cek hate kumaha isukan poe rebo. Nya batur mah geus babaca kana aing encan, aing teu boga batur, aing geus puasa. Aing nu kitu aya. Batur mah cair dicair aing mah encan ya Allah. Oh, aing pas pelebah ruku ari sungut mah ngunyem babacaan. Subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Oh, nu cair mah kamari teh sana. Nelukikan baturnya. Aya nu kitu kira-kira aya. Cacahan nungguan isa hulu jadi opat pas horeng kopiah pindah kana tuur horenganan hebat lah bapak-bapak ngelobaan hulunya. Anu diamal nak lain kitab dahdir lain kitab dalak namina lain kitab-kitab anu sok dibaca ku urang ku para kiai bu lain patul muin lain patul mubeng lain lain irsad lain riad anu dibaca kitab sorolot daplot surat al-baqekok ayat gocap ngedio cacah kenana terang bah surat al-baqekok surat na surat al-baqekok ayat na ayat gocap hei anu kumate anu dicacah ke nungguan sholat isya wa ududun wa bakoun di kalinting na daun kaung di sene tungtung nyirbung di sesep mah abajakim abakemot bijil na irung eta berit aing muih doang cengah golak beheng tebeda orai kobra bukolot eta kudu pas kana beduk tepuk hiji tepuk tilu na saja bina atuh paham kuare ge bisa kene budak mung isin bae aing. Pertama di pagahan ngidung kiai eta ngidung rupa-rupa kiai lain hiji bae kidung bu arum arum ganda arum pangurung-urung ngandung wawangi datang ke masjid batur mangga 4 rakaat mah kadang ngadaweung bae batur 8 rakaat kareks ah menang 2 rakaat eureun deui kitu bu kolot aya nu kitu aya batur tos menang 26 menang 18 rakaat batur kum ka ditu teh sabara kali urang kawitir nanya kana uluk salam eta aya nu kitu kira-kira coba ngacung budak hayang nolobongotna aing nek rukiah mempeng cai loba tala sugan cagur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hotong si si kang pang wa keng ka ma pang ata hatul islamia hong dong tung si kang pang e ke pan it ke he ke tung si si kang pang hong a nang tang si si kang pang ho tung si kang pang ne tung si kang pang a oke ke tung si si kang pang wa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma yafqahu qawli. Amin bulan lakun aing bae. Yafqahu qawli. Yafqahu qawli. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri samsika ilaihi. Allahu ya Halim, Allahu ya Wadud, Allahu ya Wahab,
Allahu ya Razzaq, Allahu ya Razzaq, Allahu ya Razzaq, Allahu ya Fatah, bi rahmatika ya arhamar rahimin, walhamdulillahi rabbil alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fadzakir fa inna dzikratan faul mu'minin. Shadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah. Doangna teu mahkul eta. Coba pamahkul mahkul Ibu. Yuk bismillah pamahkul mahkul. Wa qala Rasulullah Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Ya Allah, mudah-mudahan indung kami bapak kami anu tadi ngucapkeun sallallahu alaihi wasallam pacuan di paehan. Ya Allah, ulawaka Gusti lunaskeun heula hutangna. Amin. Ya Allah, hutang kana Bang Emok kabayar, hutang kana Bang Syariah kabayar, hutang gula kabayar. Sugan diberkahkan milikna ya Allah, dicukupkan milik rizkina ya Allah, cukup jeng legaan sawah, cukup jeng legaan kebon awi, cukup jeng legaan kebon kokosan, cukup jeng kamekah, cukup jengin ruko, cukup jeng dicandung. Suang-sulan dari hadirkan manah niat taqarrub, niat mahabbah macana. Yuk, wa qala Rasulullah Al Jamaatul Rahmah ama ba'du. Anu kusim kuring sangare teda doana para kesepuhan, para kiai, hampura kiai sedayana. Sadesa sekecamatan Malingping sedayana. Para kesepuhan, guru-guru kami sedaya punten Abah Haji, punten, punten Holid, punten. Entri sebatan hiji jinamina bah punten bising abdi teu hafal teh namina-mina. Sadayana para kiai, guru-guru kami sedaya, doakan Holid, Holid Nawawi bin Leisuling Geoksin. Mudah-mudahan dina wengi ieu tabu 11 kurang sababara ambekan deui. Allah masihan hidayah kana abdi, masihan taufikna, masihan hinayahna supados si abdi nyarios ulah sampai jadi runtah naudzubillah. Cariosan abdi ulah sampai jadi ulah mubazir. Mugi-mugi upami engkin aya pangajakna, aya pangeling-elingna, manfaat kanggo abdi, manfaat kanggo nungupingkeunana. Urang doakeun ibu, bapak, sadayana, doakeun para guru-guru urang sadaya. Para kiai-kiai urang sadayana, mugi-mugi sing dibarokahkeun ku Allah yuswana, diawetkeun ku Allah yuswana, dikuatkeun saduatu urna, dibarokahkeun ilmuna, barokah milik rizkina, diselamatkan tina balai, ditebihkan ku Allah tina fitnah. Oke, ke para ustad, para ustadzah, para hujaj, para hujajah, para calon, calon hujaj, calon hujajah tahun 2023, amin. Wabil khusus ke para calon, calon janajah bulan puasa, entos daftar ibu jadi calon janajah. Oke, ke para panitia, penyelenggara PHBI, para pemuda, pelopor bangsa, pelopor agama, amin. Ka para donatur, ka para sepuh-sepuh sadayana, hadirin wal hadirat sidang tasyakuran, walimah tasyakuran, penutupan sementawis pangosan pamuda, sesa disantap juri rahimakumullah. Pertami anu langkung utami abdi ngajak khusus kanggo abdi nyalira punten, ibu bising poho doi orang dia anu dipasian asma, hampura tapi lain asma bengek ge. Lain asma mengi lain. Jadi orang Sunda mah asma eta nami cenah kiai. Nami anu aya di goretan kalam Allah, aya di Lauh Mahfuz Allah. Ngaran coplok puser dibere ngaran ku kolot tapi sengit teh kolot aing. Dibere ngaran Siang Guanli. Siang Guanli bin Le Shuling Gyoksin. Bin Albertus Agustinus Sibunggas. Atanapi nami baptis abdi, abdi gaduh orang tua baptis, gaduh sepuh baptis, sentosna abdi yuswa 14 tahun, dibaptis lebet karena agama Kristen, dibaptis pasya nami, nami Kristena Halan Kristian Sibunggas bin Le Shuling Gyoksin.
Losok nyongsorikeun ngaran batur. Atan hapi nami muslim amdi aya tah tertera di dinya. Haji Ahmad Khalid Nawawi Albertus. Albertus nama bapak amdi ibu. Abdi ngajak khusus kanggo abdi nyalira umumna kasadayana ulah bosen-bosen basuhkeun ilat, basuhkeun lambai urang, muji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Allah menghe teng sing ci kang pang wo. Allah hang tong si si kang nang na. Allah fu he nang teng si kang nang la. Allah mu hung nang teng si kang pang hung. Amin alhamdulillah. Lalu sing teu ngarti gede aminan bae lah aing. Nama hajinya. Allah atus masian ka urang anugerah nu luar biasa, nikmat anu teu aya bandingna. Pertama nikmat sehat wal nu kaduana nikmat alam panjang. Nuhun Gusti bahola ma ieu urang teu pikir jadi di arek rame. Akur bukolot. Tepikir aya listrik ya kerjaman bahola ya anu 30 tahun kabelah ditu. Tepikir aya telepon ya. Kuari mah enak aya telepon. Tepikir pengaruh alam panjang aya sesa umur dipasian ku Allah nikmat anu puhara kancolah ageungna, nikmat sehat wala. Teu aya kakurangan suatu apapun Kiai. Pamasihan Allah, anugerah Allah, karunia Allah dipasihan nikmat panangan bisa dikopepangkeun, pean tiasa dilengkahkeun, biwir bisa ngunyem, pangambung bisa ngambek, kuping bisa nguping, ieu luar biasa anugerah Allah. Lamun kudu dibayar hiji nikmat Allah, contoh nikmat ambekan ibu. Ambekan orang holid yakin ieu orang dieu telok ngitungan ambekan. Akur ibu. Sugan kitu sapoe-sapoe puting ibu kauran ngitung ambekan. Panteu penginten. Lamun ahli zikir, ahli inget ka Allah sajam eta diitung ambekan eta Bu. Ambekan anu normal sajam eta ulah make mengi ulah. Nu normal eta ngaluarkeun ambekan 180, ngasupkeun ambekan 180, berarti sajam keluar masuk ambekan urang eta 360 ambekan. Naon orang dia sok ngambek? Orang dia sok ngambek, Bu? Sok ambekan? Insyaallah, tapi urang telo kaur. Tara kaur ngetang ambekan anu napel di awak batu, di awak maneh, tapi lamun kagorengan batur wow kalau ambekan ngitungan kagorengan batur eta diitung-itung bae bah. Sementara ambekan orang anu digratiskeun ku Allah, dicandak ambekan ku Allah pangeten paeh ngaranna. Leres? Leres ibu? Sekali ambek satu jam eta 360 keluarna asup ambekan urang eta. Urang teu kaur. Cek Allah sekali ambekan ngaluarkeun ambekan dia kudu bayar ka aing 1000 bae. Holid mah Bu, boro-boro ka peser ieu itu doangna ge cangcut ge moal kabeuli. Kumayaran ambekan beturun-urun mekayana. Atuh sak jam eta kan 100 360, berarti 1000 dikali 160 sabaraha eta? Entos 300 ya banyak. Sak jamna doang, sapoe saputing eta 24 jam wae rada mikiran. Lamun kudu bayar sakali ngeluarkeun ambekan 1000. Subhanallah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Pamasihan Allah. Anu kaduana dipasian nikmat iman yakin ka pangeran. Holid mah yakin Bu. Holid jeung ibu jeung abah ieu urang palotot ye. Sa iman insyaallah sa pangeran. Sa kiblat. Oh kapungkur mah kami lain turunan Islam ya turunan kafir. Kapungkur kuari mah geus sunatan teh aing ditegeran ku opatan teh harita inget keneh. Banget nyunatan lagi inget Bu, nu negeran inget bae nu dua mah geus paeh cocoh. Nu nyunatan aing geus paeh Menteri Kamal. Tinggal aing di nu hirup. Nya kitu punten banyak, naudzubillah punten. Tah, jadi berarti sa iman jeung orang dia sa pangeran la ilaha illallah.
la maujuda ilallah, la maqsuda ilallah, la matluba ilallah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sami abah, sa pangeran, sa kiblat, sa Quran, sa nabi, sa dulur cenangge. Insyaallah ya kami uih ke Cigolis pasti mobil pinuh ku beas. Ya kerpanen ih orang dia. Amin gitu mak. Kira aku dulur ongko di sahabat temerenon emang gila. Make masian karena kiai sapa plastik. Bu ai marana mikir. Koret ya orang dia berartinya temere beas tilu karung-karung acan. Bohong kiai bohong tapi pacuan temikir. Gitu punten-punten bah lalagaan bah tapi mikir bah hajinya. Tapi hampura-hampura. Jadi Bu, Bu dipasian nikmat alhamdulillah. Dipasian nikmat seiman, sapangeran, sakitab, saquran, insyaallah seseueurna mah samahzab kana Imam Syafi'i insyaallah. Nu salajengna dipasian nikmat ke Allah nikmat ngimankeun. Iholid tiasa calik di dieu nyarios kana dongdongon seorang. Holid yakin gara-gara kami ngimankan ke para ustad, ke para kiai, iya bu. Holid bisa bismillah ti kiai, bisa waladdallin ti kiai, bisa alif lam mim ti kiai, bisa qul a'udzu birabbin nas ti kiai. Terangkana bab, sebab cicing di Islam itu perang saing loba ku bab. Kera aing kafir mah di mana horeng ngadenge bab kekep tem aya bab ditu mah. Agama ibu anti, agama Konghucu teu aya bab. Agama bapak, agama Kristen teu aya bab. Baik Kristen Advent, Kristen Ortodok, Kristen Protestan, Kristen Katolik, sareng Kristen-Kristen 72 golongan Kristen teu aya bab. Terus agama mamang kami, bibi kami, agama Sinto dek kumaung teu aya bab. Pas cicing di Islam ku perang sing rincem ku bab. Bab ibab muamalah. Bab ubudiyah, bab makrifat, paslun. Kalau mah paslun bu kolot. Di agama kami mah enjoy kiai ker Kristen teh paslun. Teh peraturan teu aya, tara nyembah peraturan teu aya. Datang mingguan sekolah mingguan paling kebaktian, geus muji-muji ka pangeran dundak dengdek ngalage, minum mabok sareng sejabi-sejabina, teh peraturan. Geus disembah mah pangeran ditinggalkeun ngagaweung benena paku atuh endah bae. Lain ngahina agama batur naudzubillah ongko-ongko nonggong. Lain ngahina agama indung bapak kami naudzubillah ya Allah mabaidna. Etam terserah manehna tamah. Jeku kami elingan bae teu kana eling-eling. Ya Allah anu mere hidayahna ila mun ta mambu ya ambi tiasa mere hidayah. Indung bapak heula kami anu diislamkeun atuh gati jingan padahal mah holid ieu tos ngislamkeun genep ratus genep bu. Goreng-goreng ge pernah ngislamkeun genep ratus genep kafir ka Islam. Alhamdulillah. Tapi indung kami ngadoa turun urang ku kakendit-kendit tiap kae kong dipasangkeun. Jampe ceciduh ku kecoh. Pas datang ka ditu kalau ngababurak aing lain deui berarti. Tacan menang fadl Allah, tacan menang taufik hidayah Allah hese. Hidayah gaduh Allah. Lain gaduh ibu, lamun kiai bisa mere hidayah gampang karena santri anak manena baik, anak kiai kabe nu dihidayahan. Atuh kerok aing mah. Terus lamun guru SD, guru SMP bisa mere hidayah karena muridna deku mau meningkeun anakna. Lamun ka kiai bisa namina Pak guru, Bu guru bisa mere hidayah ka setiap santri na ka setiap siswa na atuh ripuh mere hadiah na jorok hiji kabeh mah. Jadi hidayah eta kagungan Allah. Kagungan Allah dong holid ti kafir ka Islam turunan kafir. Dibere hidayah alhamdulillah goreng-goreng ge aing mun mah sunatan. Tos ngucapkeun syahadat, tos maca syahadat oron-oron maca syahadat. Sebab syahadat eta hukumna sunah bagi kami Islam. Lain Islam ngislamkeun Islam naudzubillah jadi sunah hukumna nyeueurkeun maca syahadat sebab pikiran emutan jiwa raga ieu loba kana nyimpang tina peraturan Allah. Kadang-kadang aya nu adzan teu didengekeun cek Kang Jenabi lamun aya nu adzan teu didengekeun didengekeun teu colian inggis bising aranjeun paregat iman pan kitu bu kolot bu kadolo aing
bangor tas sumutnya. Alhamdulillah Abah Haji. Jadi dipaksa nikmat ngimankeun. Jeung cek di Islam mah kiai loba ka paslun kiai. Tapi rincem haram, halal, makruh, unang, mubah ayana di Islam. Di agama lain Islam teu aya sebab agama lain, malin agama Allah iya. Agama Allah eta dinul haq, dinul is. Inna dinna indallahil is. Selain Islam itu bukan agama Allah, tapi agama kebudayaan. Agama ciptaan manusia. Nu jelas agama-agama eta ti Allah teu langsung agama samawi Abah. Lamun namina Nasrani anu diakui ku Allah atau Yahudi anu diakui ku Allah, panu kuari mah lain di judulna. Hampura ibu, hampura lain halid babisaana, naudzubillah. Saking ku atoh amdiri kersakeun ku Allah ngimankeun ka para ustad, ngimankeun ka para kai. Alhamdulillah sak itu arla arli huruf Quran aing bisa kuari mah bukolot. Baheula mah di mana horeng aing terang. Huruf alif sampai hamzah ulah-ulah dipisah-pisah baik rada angel tah komo dihiji-hijikeun lain deui tapi alhamdulillah nuhun ya Allah dipasian sokot ieu hate henteu montul bu kolot sokot hatena henteu belet maksud teu ngala orang dia henteu amin dusun hampurannya banyak, hampura. Rada sokot gitu mak. Tiasa karena mat, tiasa karena idgham, tiasa karena ceklok. Sarang saja bisa jabi. Nah, maksudnya khalqalah maksudnya. Ini selajengna dipasian nikmat Islam. Alhamdulillah ya Islam goreng-goreng ibu. Alhamdulillah. Saiman, saislam jeung urang dia sadayana. Alhamdulillah tiasa dariungan di dia. Doa wangsulan kapalatot. Pelotot belah di itu, pelotot belah di dia. Alhamdulillah. Berarti aya sinyal kiai di dia. Alhamdulillah. Aya sinyal ti Allah. Lah Haji Holid bae cenah karunya. Ka dia alhamdulillah patukar pendak sareng orang di sadayana. Nu salajengna dipasun nikmat ngiman, namina dipasun nikmat ihsan ku Allah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Abah doakan Holid je. Mudah-mudahan iman kami, Islam kami Allah sempurnakan, kelayan ngelaksanakan perintah Allah, kelayan ngelaksanakan peraturan agama sempurna nana eta kurang ku ihsan nurut kana segala perintah Allah, ngajauhan larangan Allah jeung nampi tumarima kana qodrat iradatna Allah. Hayu sasarengan dulur sayyidil anam al-amin al-bashar yakni kangjeng Nabi Muhammad katut para keluarga Nabi, para sahabat-sahabat Nabi, kepada tabi'in tabi'atna insyaallah ta'ala mugi-mugi rahmat sinarang salam Allah limpah curahkan ka urang sadayana. Ibu-ibu rahimakumullah, bapak-bapak sadayana, hapunten kiainya sekali deui haulid hampura sanes kumagungan di payuran para kesepuhan kagok diondang iya bah titah kadih kagok bolotnya sanes bade mapatahan bebek anu pinter ngojai bating torek sanes bade mapatahan monyet anu pinter narekel naik na'udzubillah sekali deui hampura lain holid pang holidna lain terus kapupu diolem ka dia kita nangtung ka dia encan ge dipanggil ku Abah Haji tak ka dia aing ku isin tadi gisin rasa kulima dipanggil karak aing ka dia encan dipanggil aing cembi plembi di dinya tin toreknya kakarak manggil aing biasa nosok nungguan teh mana kian oh sampai anu karak udah masa peredatan aing kan doang bikang tadi teh aing ngadeng tadi aing aya colian ya budak keke demi kadenge ku aing tadi cek ate kadak denge kadrak dulu tas eta kan sabodo lah kumaha prakna bae bukolot ge aing model ki ge aing baheula ge pesen henteu aing lahir ki ge terima beres aing kerok laju nendek nyerekanan pangeran di jion-jion henteu ge kieu bae tiba heula ge bu ibu lah insyaallah lah kiai
atau kiai Islam turunan, ibu Islam turunan, atau hayang salamat, atau aing ge budak hayang. Anu anyar Islam ge tuh hayang salamat mah budak. Hayang milu aing jeung dongdongon. Hayang milu kitu. Adapun abah maka kamar di surga anak ka jero. Terus ting burung aing mah dipipir ge. Punya asal ulah panas bae di dunia ge panas, ku panon kuar ge panas aing harudang teh ge teu kuat. Iski bae aing ti tadi. Bunya angin hiji jacan bunya kitu teh komo di neraka yang rada mikiran lajuna. Jeung piraku pangeran ngasupkeun ka aing ka neraka teh boga rarasaan amat. Ya aing teh leutik asup Islam nangge gedean lobaan kene di Islam cicingna ge daripada aing keur kafir. Aing puasa tos 28 puasa, piraku aing kudu ka neraka budak moal kebel ge puasa deui lah. Ampura kiainya. Ampura kiai. Terus lah kami sok ngajakat sakawarat kami semampu kami lamun isop teh ya asok masian sodako piraku aing kudu ka neraka mah nengan nu kumaha deui kitu pangeran aing ngisangan yatim ti tahun 2020 tahun 84 sampai ka kuari ngisangan kene orang dieu mah kiai na telok ngisangan boro-boro anak yatim anak sorangan ge telok diisangan nah nu eta teh nu kudu ka neraka mah hampura kiai. Ia mengomong pada orang nak kiai pun tenya piraku aing kudu ka neraka aing rada kerok lajuna nengan hukum hadeui pangeran deui atuh ka Mekahnya baka Mekah geus 22 kali piraku aing kudu ka neraka ya urang dieu mancan-can acan anu encan maksudna aya hiji dua mah bolobana henteu ampun-ampun punya rota tah sungut seeta sok rada bangor ya sungut aing bokolot. Sekali dihampura-hampura insyaallah jadi tujuan holid di kafir ka Islam ku hayang salamet bu insyaallah samampuh kami sarebah kami sepengetahuan holid dina Islam eta ku kami najan bade geung sanghuk-sanghuk ge dilaksanakeun bu kolot qiyamul lail karena kami entos jadi kebiasaan ninggalkeun eta asa ngising teu ngisang bu doang orang melaksanakan ibadah sholat duha namun sebab sholat duha etak kami mah jadi ajakan kebiasaan kebutuhan kami butuh merasa butuh sholat duha etak adalah kebutuhan kami namun ngerasa sholat duha etak kebutuhan insyaallah ta'ala ninggalkan sewaktu besolat duha dekeken asa ngising tengisang gitu namun sholat etak baik yang wajib yang sunnah kalau hati merasa kebutuhan insyaallah ta'ala nek ninggalkan eta kumaha buah ibu tapi lamun sholat nang ngerasa ukur kewajiban doang bukti anu nyata jarah keliling Banten jarah keliling Jawa Madura sampai ke Bali sholat mah henteu dek kumaung loba nu kitu eta nganterkeun anu ka Mekah. Nganterkeun anu ka Mekah kadang-kadang anu ka Rangkas, anu orang Panema ka Pandeglang ka alun-alun teh. Salat dzuhur mah henteu. Ngomongna cenah aing ka utahan. Aya kira-kira nu kitu. Berarti salat eta ngerasa kewajiban bukan kebutuhan. Lamun salatna kebutuhan urang insyaallah ninggalkeun sewaktu bae asa kumaha buah butuh enak pikir sekali deui ibu-ibu rahimakumullah Khalid Nawawi atanapi kami opatan ti kafir ka Islam teu aya jabi hayang nama salamet ieu kami samampu kami masalah ibadah sapamanggih tina para kiai tina guru-guru kami atuh tetep teu dileuwihan bu adapun kami mamayu atuh adatna anyar kene asup Islam ieu aya orang dia atuh geus wedo ieu ti laleutik salatna. Mah ge salatna ge gasik, tereh angges. Aing maripuh tereh angges teh aing mikiran usim taraweh. Asok pagasik-gasik teh sebab imam tebluk telok payu. Komo pamuda mah pan hayang anjang teh ya. Mangkeun imam nu kebluk-kebluk mah ulawak ka dipake kuari mah. Ampurannya karena kiai ulah hewa kiainya lamun aya geus 1000 ulama paksa jadi imam loba nu teu mahkul di burina mengpeng pemuda loba ieu pemuda ya
pajukeun pamuda, urang mah tinggal ngaaminang, tinggal ngabandungan bae. Lamun urang bae sorangan nu salatna, anu jadi imamna, henteu kumaha masa depan urang, urang paeh kumaha geus Pak? Engke kapak itu-kitu tungtuna mah sorangan salatna sorangan-sorangan. Di masjid di mulanggar tapi lain berjamaah sorangan-sorangan salatna. Ieu teu maju jadi imam, ieu teu maju geus urang cenah urang sorangan-sorangan bae. Aya ket ge ka sorang ket ge lamun aya kiaina koret mah aya manehna bae. Lamun di hijil ieu mah lamun ceuk aing ge budak lain nyinggung aing adapun anu kitu atuh bonggan. Nyolok mata herang na tumanun je koret ieu. Lamun aya ieu mah nyalamun atuh ngaran-ngaran ngalamun ieu budak. Kahartos dongdongon. Jadi neangan imam amatir, imam gasik, imam kebluk mah di lembur aing telok payu. Dak kepeting jadi imam tarawih sah ustad anu, aing sok angel eta. Ya mah kebel urang saminggu geus henteu ka kalab ieu ka puasa. Kepeting sah jadi imam dak ustad anu gasik ieu mah resep ieu mah tereh ka anggeus ieu mah kelar ieu mah. Akur Bu. Mung lolobana ngaku nama ahli sunnah wal jamaah, mung sholatna Muhammadiyah lain persis lain. Los ge. Datang ke masjid batur mangga 4 rakaat mah kadang ngadaweung bae. Batur 8 rakaat kadang menang 2 rakaat eureun deui kitu bu kolot. Aya nu kitu aya. Batur tos menang 26 menang 18 rakaat. Batur kum ka dieu, kum ka ditu, teh sabaraha kali urang kawitir. Nanya kana uluk salam eta. Aya nu kitu kira-kira. Coba ngacung budak hayang nolobongotna aing. Nek rukiah mempeng cai loba tala. Sugan cagur. Ibu. Ba. Sakali deui. Insyaallah taala kiai, Khalid tujuan ti kafir ka Islam ku hayang salamet. Insyaallah. Jeung deui punten kiai sekedik tina Khalidnya, ya. Mengapa saya sampai kuari tos 28 tahun istiqomah dina agama Islam. Aya nu pikar resep ku Khalid Bu dina Islam eta. Sampai detik resepna ya Allah. Seneng nak cicing di Islam hajan hirup sengsara, hirup kokoro batok, ragap teu aya cabak teu aya. Cek kakawihan teh mah jauh ka sintung kalapa, liok dongon. Ya. Tapi Khalid resep gitu Bu. Pertama yang membuat saya istiqomah dalam Islam ada tata cara ibadah. Islam itu luar biasa, bukan kami menjelekkan agama orang tua kami, na'udzubillah. Tata cara ibadahna antara Khalik, sang pencipta dan makhluk, jeung urang anu dedamel eta nyambung kiai. Kitu anu bikin resep Khalid eta, antara makhluk jeung Khalik eta nyambung. Jeung ibadah di Islam eta terkenal ibadahna eta subhanallah sami seluruh penjuru dunia takbirna sarua. Kami orang Tionghoa lamun takbir Allahu Akbar. Bu. Orang Thailand Allahu Akbar. Orang Inggris Allahu Akbar. Seluruh penjuru dunia anu aya di alam dunia ieu takbirna sarua. Orang Sunda Allahu Akbar. Lain Allah nu maha agung dek kumaha teu kepake. Allah maha besar dekeken teu kepake. Jadi seluruh belahan dunia ieu sami takbirna menghadapna ka kiblat. Senajan ayana dibelah ditu kiblat, mayuna ka kiblat, kupeda urang mah di barat kiblatna ngarep ka barat. Kiblat mah di mana-mana kiblat. Lamun urangna ayana dibelah ditu kiblat, berarti belah ditu ngarepna ka belah dieu. Kitu eta Bu. Kiblatna sami, ngahadepna sami, babacaan sami kiai. Lamun orang-orang Kristen, mohon maaf bising aya orang Kristen di dieu. Kristen mah setiap daerah beda-beda bahasa, sebab teu aya original tekna kitab Injil. Nu aya adalah Bibel atanapi Bibles. Bahasana bahasa ajam. Bahasa dunia pun ternyata para aparatur pemerintah bahasa dunia, bukan kami menjelekkan agama lain, enggak, na'udzubillah. Islam sami,
orang manapun, suku apapun, bangsa apapun, takbir sami, usoli sami. Adapun anu make usoli silakan nyata jelas silakan, ada kina hati bae ari tamah ngerasa gegedeun los telok pohoan hirupna pukun make usoli. Kadang-kadang poho tah hate Allah usoli pan oh salat naon teh aing tadi sok bangor hate urang mah dibantu ku kuping senang nguping ngabantu usolli fadal maghribi salasa cek sungut cek hati mah kumaha isukan poe rebo pagawean orang pelotot etang mah aya nu kitu aya ari sungut salasa hate rebo yeuh aya geurang aku usolli fadal maghribi salasa cek sungut cek hati kumaha isukan poe rebo nya batur mah geus babaca kana aing encan aing teh boga bekel aing bejeng puasa aya nu kitu aya batur mah cair dicair aing mah encan ya Allah oh aing pas pelebah ruku ari sungut mah ngunyem babacaan subhana rabbiyal azim wa bihamdih oh nu cair mah kamari teh sana neluktikan baturnya aya nu kitu kira-kira aya hayang ka surga malah endah teu salatna bu cek saha henteu atuh endah bae ja salat ieu adapun diterima teu ku pangeran tah nu teu endah mata batur salat ka leumpangan ting eta pun hate urang gagayaba geuleuting ja awakna mah salat hate mah teu kadolo ieu ku palurah ge kartos dongdongan nya hate mah pan teu kadenge ku sasaha teu kadolo ieu tah nu bangor mah batur salat ka leumpangan ting torek eta nu bangor ge bukolot aturan maka sholat adapun hati gagaya abagan ku mohoreng jak itu iti bahu lage kahartos dongdongon sekali dahinya jadi insya Allah ta'ala nukahiji adalah tata cara ibadah kiai seluruh dunia puluhan dunia sami takbir nak kiai tebelanda tuh memanggal lamun abah dinasibkan ke Mekah beda rupa, beda kulit, beda pengambung orang Maratara sebangir-bangir nage tersebangir orang India ente sebangir orang Pakistan ente sebangir orang Yordania sebangir-bangir nadi urang sagagah-gagah nadi urang kulit pang bagus nadi urang eleh kok orang-orang Jepang mulus nadi urang putih nak kadang-kadang orang Jepang mah putih alami orang mah kuhapur hampurannya hampura kiai nu hapuran teu apa tuh teu mah henteu yo hampurannya bu ampura Haji Khalid keceplosan nu kitu mah punten pak bisa disensor ieu nya sekali doi ibu apa bu ibu jadi Khalid mah masih Islam sampai ayeuna eta resep kana tata cara ibadahna luar biasa ti takbir, ti doa iftitah, maca fatihah, maca sesuratan, ruku, sujud, calik iftiroh sareng sajabina seluruh dunia sami. Walau beda mazhab tapi sami takbirna. Etalah Islam anu luar biasa. Pertama ibadah salat. Dina salat cukup kiai. Menta naon ge cukupna salat. Mangkaning saur Allah sanya-nyana salat eta bisa mencegah perbuatan keji jeung mungkar lamun salatna eta di anggo dipraktekeun kanggo kehirupan urang mol zalim ka batur mol hiranat ka batur boga urang sakedi ka peser taneuh moal ngalegaan galengan moal bu pan orang dia mah di mana-mana ka peser taneuh pangheulan di pelakan batas tengah-tengah maku juri los pertama dibere rezeki ke Allah meser tanah pan anu paling hebat pertama kali pelakan batas akur dong-dongon ente ustad teki ayo oh. Ente lurah tecamat dimana ke peser tanah pasti di pelaketa gak balek gak batas pinter melak batas pangheulan di pelaketa batas bah kurang du kadang-kadangnya pan ngagedean dusun terang du ampura kiainya ampura bawa mah aing kitu bawa mah budak lah muka beuli mah sia ngomong muka batur di holi dia bawa mah dia kasarua lah muka beuli anu huna aing teu kabeuli budak
Bu, ada bawa payah mau mal aing, kada tanya ka ribet-ribet ditanya ku malaikat mungkar nakir. Bu, mending lamun gaduh mah diwakap kana aing atoh. Mudah-mudahan orang di loba ngawakapkeun nya. Amin kitu mah. Geus loba di kidul sabau di kulon sabau di wetan di kidul mah teka sabau jelema bararau lang dibawa moal geus paeh mah. Paling ku anak incuna. Moos-moos endah. Bu. Geus kumaha dongdongan bae tah mah ulah nuturkeun aing. Aing mah bangor tadi ge. Sekali doi, Ibu. Bu. Resep Islam eta adalah ibadah salat. Khalid mah kiai. Lain holid pang salat, na tengah samung resepna eta Islam eta salatna. Ruku sarua sanajan jenderal pangkatna tu ruku. Sujud-sujud agama kami hahabekan ngajulan langit beta aing baheula. Kita ku indung, pangeran kudu nabeng bae di hareupan. Cung alu-alu ti kukulung aduh cung alu-alu. Indung kami kana ngajulan langit balawi. Tengah puting gampang nanan ngajulan langit deui cenah cek mama cen lamun teh diajul milik hese murag kitu ngomongna ajulan gegebreg ka langit jadi rezeki eta di luhur langit pangeran air ge di luhur langit ngayakinkeun bahwa pangeran teh ayeuna di luhur langit di setiap pertengahan malam sepertiga malam khoaka nenghe kuan in ing ing julai fuhu ngong ngong tung si kang pang ho muhang tang si kiang lang hang tung si mungu eta ayat dina kitab Susi Yongkeng jelas dinya diterterakan dina Susi Yongkeng dikabarkan kuan in ying ying julai muhang hong tung si keng pungu luha ho keng ngong tung si keng meng meng nah ibu kalau sosorian atau sama bahasa aing jinganan. Di mana-mana sepertiga malam kuan in ying ying julai turun ke langit dunia neangan jelma anu ngajulan milik eta tengah puting orang-orang Tionghoa mara rajin nepungan pangeran yuh belum atau lilina masuk umur-umur ya bu, buang puting yang ngecelang bae jadi sing poek ta pangeran. Terus langsung orang melem sio ayah nu lima, ayah nu tujuh, nu salapan yuk langsung diajulan yuk nyare tengah puting mentah lah karena boga langit, karena boga bumi karena ying-ying, karena kuan-in, karena dewa julai nyare ateta bu yuk hayu ngajulan isuk-isuk ikhtiar sugan kerputing diajul ka pulung kene ikhtiar namina di bumi Allah kartos dong-dongan atau holid kuari mak hayang dihampura dosa ayana kercalik iptiros selami urang ngucapkan robbig firli dosa zohor ka asar Allah hampura ngesolat dingin dosa itu adat nah manusia iya datang di maghrib robbig firli drusut kabe dosa ti asar ka maghrib jadi urang Islam teboga dosa pae nambah asal daek ngucapkan robbig tapi robik firilna kercalik iptiros eta robik firil temang ada uang cager lah cek ya gasal robik firli bae punya ngadurusut cenah kecayin dosa namurag alapatan kadu cenah ge bising salah denge aing mah maksud holid mak kercalik iftir entah sujud urang ngalem Allah ku ngucapkan subhana robial a'la wabihamdi tilu kali urang calik nyuhunkeun ka Allah Rabbil fir firli eta kiai hebat Islam eta sebenarnya mah hayang dihampura dosa ge urang mah dosa napa tumbuh patindih nyeng sebek alabatan supamirog nyeng sebek na alabatan harmis harmis panjang sebek soorna patumbuh patindih eta kartos dongdongon. Nu kadua aya kercalik iptiros aya ucapan warhamni hayang dirahmatan hayang dikaruniaan Gusti. Aya nana salat yeuh para balon-balon. Para balon-balon pan ieu jaman balon ye loba nararapel di pinggir. Baheula mah di dina waru eta sok jurig. Kuari mah gambar jelma nararapel. Nya,
Juri guaru, juri kadong dongnya. Juri nondoi bantuan aing budak. Juri buah, juri kosambi, juri nondoi. Kah? Etala. Geus kumaha dongdongon bae narapel teh bakal calon, bakal calon. Geus lamun hayang dikaruniaan sing rajin salatna. Ucapkeun hate hadirkeun ka Allah warhamni hayang dikaruniaan hayang dirahmatan. Nu katilu wajburni hayang dicumponan segala pangabutuh-pangabutuh. Hebat kiai Islam eta sabenerna. Hebat becek holid mah. Wajburni hayang dicumponan segala pangabutuh-pangabutuh abdi mah butuh pemimpin soleh, butuh tetangga soleh, tetangga nomor ngut bae teu benang aing baguai. Neuleu aing ka pasar termos, wow paranas sapeuting reng be panas. Gara-gara aing meuli termos. Aing menyeduh susu, nyeduh mie, nyeduh kopi, ari teh mana kalabub ngebul. Kapanasannya kuat minimal lodok hatena. Mikiran termos aing. Menang opat poe aing alhamdulillah aing masian deui. Muna mah ngagotong-gotong kulkas. Bu eteteh sana kuat mani nirisan apa kabeng. Mikiran kulkas aing bukolong. Aing mami rasa hayang nginum cai tiis aing kulkas. Teteh mah kuat nirisan muriang mana bodek mana miksa grip. Ibu. Bo. Aya kira-kira nu kitu. Alhamdulillah kuari aing kabeli motor teh sana ngebul sungurna dunggal amben ngomongkeun motor aing. Ibu. Ibu. Na'udzubil wajburni cumponan segala pangabutuh-pangabutuh abdi. Ya Allah, abdi maloba pangabutuh butuh salaki soleh. Ya Allah, sadarkan salaki abdi ulah lengkeng-lengkeng ting teh hirupna. Terang selaki lengkeng bu hau yang nyandung bae turun-urunnya kawarat ntu lah ah ngah ampura kiainya eta karak jadi ustad ulah sok hayang nyandung kiai karak boga santri tilu mata mah bising bubar pitnana rosak kiai eta nyandung ngak karak jadi ustad gitu karak murikat teh santri karak aya tilu siki opat siki gitu nyandung eta kadang-kadang teka taekan mah ilmu eta bubar eta. Hampura kiainya ulah bakal nyandung rada kol karak nyandung kiai. Geus tahan angin ka karak nyandung mah. Eta mah karak jadi ustad lah aing tungtuna mah nu pamajikeun nu pangkolotan kuru. Jadi rombeun dinya. Anak bu citrek cacingan. Aing ada mikiran. Hampura kiai sunah ge lamun urang cukup nanaona. Eta mah sabab kakurangan dahar teu mitohake ne kudu boga kaisin tah hirup. Kartos dongdongon. Pamajikan samata ge mol beak ieu dibulak dibalik ge kitu-kitulah bae. Lain nyarek nyandung, lain lamun cukup, lamun kuat, insyaallah hop najan sekali opat ge. Tama bakal ketenagaan. Kartos dongdongon. Lain nyarek sabodo kumaha dongdongon bae tama aing. Sekali doi ibu, bu. Dina salat sarua orang Belanda, orang Cina ge di mana-mana calik iftiros pasti ngucapkeun wa'anamina warfa'ni warfa'ni hayang diangkat daraj hayang diangkat daraj aing capek ya Allah jadi ibu RT geus seubeuh dicecaplak bae aing dipaido bae aing cicing didi jadi RT bagus bataun-taun sugih henteu gaji sakumaha henteu tapi unggal poe aing dipaido bae nya ku pedah teu meunang teh tetangga kami. Nu masyarakat rosak temenang, nu rada sugi memenang, ya kabeh ke kuang didaftarkan, capek selaki aing unggal poe, mentahan fotokopi KTP bae jeung kakak, didaftar-daftarkan hayang jadi lurah, aing gusti, ya Allah pang jadikan lurah selaki kami capek aing jadi RT, dipaidu toron-oron, atuh bu ulah sok maido kana RT, JRT mah sebatas ukur ngumpul-ngumpul data iya. Jeung para PKH-PKH eta pendamping-pendamping kita ngumpulkeun data doang. Ada pun dilaporkeun anu milihna puguh gati. Lain RT, lain RW, lain hansip, lain lurah, lain bupati, lain camat, lain gubernur, lain presiden anu milihna. Gati sa anu milihna sistem bu komputer. Eta komputer kana jalma miskin mata ngaran jalma miskin diancelok puguh endungeun.
gila nih tak jalan miskin mengarahan bagi sawanan data komputer jadi anu di komputer disalahkan ulah lurah ulah RT jadi ngaran orang jelema miskin eta komputer jadi ngancelok kikut mani ngancelok kaluhur jadi gila ayo makanan setan. Alhamdulillah bukti nama anu menang eta sumbangan jelema anu sugih bae anu miskin roh sama di mana horeng atau lain salah lurah lain salah RT eta masalah orang nabae sisit malik buntut kadal tekoro bengkok. Hampura dong-dongonnya jadi sok komputer anu milihna sawanan karena jelema miskin mah komputer ge. Ibu. Ibu. Ampurannya punya. Warfa'ni, hayang diangkat derajat kedudukan. Orang Cina warfa'ni, cuman makna beda. Ari lisan warfa'ni hate macmeh. Macmeh. Sami cek orang dia angkat derajat jeung kedudukan abdi ya Allah. Wah dini hayang diselamatkan ya Allah tina celaka 12 endung celaka hiji geuing teu sanggup komo celaka 12 mah teu sanggup jadi senabeng gusti terang jadi senabeng bu endung maksudna celaka 12 sacaba celaka mah 12 di mana ge bu kalau tacan pernah holid ngadenge celaka 4 bating torek geus 50 tahun tacan pernah ngadenge celaka 3 bedudak celaka 3 geus ge aing mah teu elok celaka mah 12 ulah sampai celaka 12 wah dini hayang diselamatkan ku Allah tina celaka 12 wa'afini hoyong sehat wala sehat jasmani amdi Allah sehat rohani amdi Allah pang sehatkan ekonomi amdi Allah manfaatkan hirup amdi tiasa nalangan tiasa nulungan tiasa tetulung kanu butuh tiasa tetalang kanu susah ya Allah manfaatkan hirup amdi tiain sampai kepayunakan ya Allah asok itu bu sakabal ngupar wa'af ini naon bae burung budak wa'af ini doang. Oh anak ke sarwa jeung aing burungan ari kitu mah. Beleke dong aing bokolot. Aya deui wa'fu ani ulah waka dieu maotan lamun tacan lunas hutang ya Allah. Asa kitu Bu. Teu deui bae. Alas burunganan Islam gegeran ieu. Islam cenah ge. Cenah ge. Lamun da urang iftiroh cenah ge budak anu ke-8 wa'fu ani cenah ge. Geus Islam cenah ge gati bokolot. Jadi itu hebatna Islam eta pertama adalah salat kiai. Yang kedua, Islam ada beda dengan agama yang ada di muka bumi ini. Yang kedua adalah Quran, pedoman yang beda adalah Quran imamnya Islam adalah Al-Quran. Itu beda dengan kitab Bible, beda dengan Torah, beda dengan Tanakh, beda jeung Susiongkeng, beda sareng kitab-kitab anu sejen anu aya di muka bumi ieu adalah Quran 1400 tahun Quran dijaga diraksa ku Allah profesor dokter manapun ilmuwan seluruh dunia pun teu aya nu bisa ngarobah Quran eta kitu kiai. Hebatna Islam eta Qur'ana bah. Mung sahebat-hebatna Qur'an, pangamal Qur'ana ge di urang mah rada teu aya. Qur'an ukur gaduh doang dirompok dibaca mah rada tilok. Akur dongdongon. Qur'an di imah poho nondon. Poho nyimpen ibu kolot sakarat. Manggil para kiai ustad dararatang ngalawudu ustad bu ayah Quran parang saabi ma ayah kiai kekekeke di tengan hal di mana yang pohon nondon nanya kas laki pak manggil Quran cek bapana ayah urut ibu cina bahola nanya kana anak na teh manggil Quran teh karena ibu urut bahola ibu ayah matelok nyekel acan nanya kana aing pas dicanda, pas ibu ke dapur nah sunduk ngebul kacabah Quran bukolot pikang resen ari HP toron-oron diganti casing ari Quran boga samata jilidna Allah alif lam mim kamana boa pateha geus Allah dibuka barolong ku geget Yasin soek aya nu kitu aya aya nu kitu
ari telepon mata orang-orang digenti casing nah. Asal ada goreng digenti casing ari Quran jilid digenti-genti ku ibu. Dibaca nage telok. Ari telepon nek sare nolo telepon. Udang sare gampang nanon nolo telepon nu dibacana WA batur, SMS batur, Facebook batur. Anu rajin didolona lamun boga paket eta anu didolona naon anu didolona Bu. TikTok teboga rarasaan kolot-kolot. Ustad biasa nama zikir tasbih dipuih-puih ieu men oorayan. Ku kawurang ta ustadnya ampura tadnya. Lain nyinggung pamali nyinggung ada pun nyolok map taherang nah tumanon burung ampura kiai ku kawuran parang sakana HP doang budak anyar teh ya kakarak boga uulinan eta kiai asok abdi sok ningali ke teh kana HP bebacacan ge kibe kokod nama dekeket besok kami teh sok ningali teh banyak namun ceramah ka mana tah eta ustad nu HP bega kian bae naon bae waktu ke harti eta urang-urang cacahan telok didengekeun keket wong aya matan acolian budak inolo ieu jadi ku kawuran tala bah Quran maslahatna aya manfaatna aya cek holid mah loba kene kana mafsadat parangsa akur dongdongon akur dongdongon tapi iya KBG demam HP ibu kolot badai ke mana pokok cina badai ke pagelaran cina di HP ku anak di HP ngomong ayah nuk itu ayah ku harima HP ini gini diomong di HP cina ku anak ibu akur dongdongon mencet mati bisa narima narima bebisa nage ibu bah abah Quran kiai seluruh dunia sami Quran adapun pecacara tata cara ngejah beda bah tata cara ngejah mah beda tapi sami makhrajul hurufna sami adapun lidah nak beda-beda beda teh bisa nyebut erbah mong holit mata dicalakan aing mah amin kitu kiai loba olong-olong Cina teu bisa nyebut erbah bismillahirrahmanirrahim kitu lamun jadi imam rada gati eta kiai alhamdulillahirabbil alamin mah arrahmanirrahim kitu bu lain kami ngahina ledah litah batur adapun hate tujuan sami ibu cuman ucapan kadang-kadang beda doang orang-orang Tionghoa orang Jepang beda beda paseh seseorang eta Indonesia nu paseh nyebut makhrajul huruf eta orang Indonesia orang Arab nangke kadang-kadang tina hirung bah tapi Indonesia seluruh ya lamun diadu MTQ musabaqatil watil Quran dunia orang dia Indonesia nu juara internasional nah tidi lolobana sebab terkenal orang di tapaseh ngucap makhrajul huruf hebat Indonesia eta sebenarnya mbah bangga kami jadi orang Indonesia bangga kami jadi orang muslim ya mah kadang-kadang karena Qur'ana ibu mah lada tambelar iya bu urang nak tambelar ari Islam tidak letik Qur'an tekatal anu hafal tak kuliah bejengkulhu akur dongdongon mangkana jarang anu jadi imam maju bah sebab babacaanana lojor-lojornya akur bah eta anu jadi imam sampai ka serak-serak lamun tarawih eta di eta jadi teu maju orang mah teu hafal burunganan aya hafal paling ge waduha jeung alam nasroh sebab alam nasroh mah sok dipake jampe ku dongdongonnya ampura kiai lain holid pang Qur'ana pang juja amanah teu ngarasa ieu urang salahna eta tambelar kana imam tambelar kana petuntun urang penuntun urang Quran kana Quran pura hampura kiai lain halit pang Qurana henteu mung urang kadang-kadang Islam tambelar bu ngarasan teh ibu sapoe sapeuting eta jarang maca Quran ngarasa jarang maca antara Quran jeung mata urang penangan nyabak panon ningali
langsung urang tadabur Quran, tadarus Quran, jarang sepoe-poena eta. Di unggal rompok eta jarang, anak urang, urang termasuk keluarga anak, termasuk pimpinan keluarga teh jarang anu tadabur Quran. Eta mendek ngaku teu ngaku eta mah aing sok ngintipan ieu. Atuh yeuh teu putek ge bangor tadi. Hampunya ngintipan-ngintipan jarang dibaca Quran eta. Hayo gerai bung aku. Ibu loba ngadaweng, ngadaweng lain maca tas, lain nyepeng tas be. Kalau kieu mah. Hayo gerai ngaku. Ibunya sugan kitu keur waktu senggang urang yu ngalawudu nawaitu qiraatal qur'an taqaruban ilallah wa rasulullah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim yasin sadaqallahul azim. Asal syarat bae burunganan kacape-cape wudu budak aing. Eta mukur saayat atau tambah burung wal Qur'anil Hakim sadaqallahul azim. Terserah dong-dongon tamah kartos ibu urang tambelar kana Qur'an, sementara Qur'an adalah pemimpin hirup urang, Qur'an adalah imam urang, urang nak nusalah tedaekin resep kana maca Qur'an. Eta mah kudu ngaku lah nya iya aya maca Qur'an di masjid ge budak doang, kadang-kadang kiai nyalahkeun bae. Ulah gede ganeng tah. Baragus teh dia ngaraji na dia. Lah salah eta, izin kadenge ku batur mah. Ngabenerkeun henteu kiai na kalau nyarekanan bae pagawean orang polotot. Nek hewa los telos aing sok ngadeng sok ngintip aing na. Rada bangor tadi bokolot. Ampura kiainya, lamun nyalahkeun geura turun, urangna jadi pembimbing. Kia dibacana kieu kasep ye, kieu ye, insyaallah. Ye mah doang nariweuh, binu ngaji ge doangna kaganggu bae. Padahal mah Islam kabeh tapi kaganggu eta. Akur, aya hiji mangsa, aya carita mah. Eta kiai, ustad da ustad, anu ngaji Quran eta kuat mani sepeker diharepkeun ka belah ditu. Tawuran ti imam wataraji segala ayak bepokan mau dibejakan bisa ngedulur nadi dia hampura kiai jadi kaganggu karena Quran eta lamun salah eta budak urang turun bener kan urang bari magang dina hitung-hitung urang tadabur Quran tadarus Quran burunganan kudu nak mah hampura kiainya hampura lain holid pang Qur'ana teu ngarasa mung holid eta cicing di Islam eta resep kana Qur'ana sami tata cara macana antara kami orang Tionghoa antara ibu orang Sunda orang di orang Sunda sami tata cara ngabacana hukumna ge sami lamun panjang eta ngaranna mad mad badal mad ardi sukun mad wajib mad jaiz aya mad lazim harfi musba aya mad lazim musaqqal qalimi aya mad lazim mad naon deui bah aya mad iwadnya aya mad roqi mad kusen mad sa'in mad sari mad roqi mad supi ngaran jelma ngaran hahalaon leng doi tah mah kiai pun teu lamun aya mang emad ngaranna terkuaci aya mang mad tobei mol aya mang mad tobei aya mad roqi mad supi, mad kusen, mad sari, mad kasa, nasok ayak nuk itu mah. Abah Mamadnya, ayah Abah Mamad. Ayah Abah Mamad, jadi dia bu. Anuhun sing panjang umur na Abah Mamad. Abah Toin, Abah Kusen, Mang Rahmat, Mang Sanab, Abah Samian ke, Mang Jarta, Abah Rukbi, ayah bu, Abah Sain, lo abah dulu aing berarti di dia. Pura jambanya, tak aja gitu. Jadi Quran kiai, Quran yang membuat saya betah di Islam Quran. Tapi lain ngerasa pang Quran na ibu. Na'udzubillah. Nusanesna kiai pura hampura kiai. Ayah ibadah di Islam ringan diucapkan, gampang diucapkan. Tukudu mamodal, ke Mekah mamodal, berpuluh-puluh juta. Akur dong-dongon urang lamun ngayakeun onamina wakaf tanah kudu jutaan
pahala nak bisa ngurangan lamun hayang ka alam. Akur dongdongan. Nilai pahala nak kecil di mata Allah lamun orang ria. Tapi aya amalan luar biasa gampang diucapkan tapi pahala nak luar biasa, bisa nyucikan hati, bisa ngabersihkan hati, bisa ngabuka hahalang-hahalang. Naon istighfar. Naon cenah dongdongan? Istighfar kiai kudu mamodal. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Ya Allah, lamun orang sering ngucapkan istighfar, tobat ke Allah, Allah bakal ngabersihkan hati jeng pikiranana. Eta nu ahli istighfar ibu. Digoreng-goreng ku batur nemah, los teing gusti, ya abdi dasar nage goreng iya. Mual pin batur ngomong, kalau abdi tepi omongan batur. Mual dihina ku batur, lamun abdi ngahina-hina mana. Nuhun gusti, sugan abdi ngirangan dosa. Ayo nuk itu bu. Aya nu kitu hatena aya. Atuh budak eta ge sireum ge katincak mah tu ngegel. Atuh sok ngomong nyoto-nyoto kana sireum nu edan. Sireum mah lain doi binatang lotik-lotik ge. Urang mah manusia. Ulah diseruakeun dicontokeun jeung binatang. Kartos ibu. Jadi hebat kiai istighfar. Astaghfirullahalazim min kulli dhanbil azim. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaihi. Luar biasa kiai, horenganan eta bisa ngabersihkeun hate kiai. Ngajernihkeun hate, ngabersihkeun pikiran jeung bisa ngabuka hijab dibuka ku Allah. Hahalang milik dibuka ku Allah, hahalang bisnis dibuka ku Allah. Bisnis biasana kental bae jadi cair. Gara-gara sering ngucapkan istil i urang magati ba istighfarna ku isin teu ngucapkeun istighfar. Aya bapak-bapak lamun salat berjamaah istighfar 3 kali los ge dolok ku dongdongon. Lamun salat magrib sok rada rame di dieu dilanggar ye. Kum ka dieu, kum ka ditu istighfar nu kahiji astaghfirullahal azim. Ulak ilik neuleukeun neuleu jalan jeung balik. Bapak-bapak pegawaianana eta loba nu kitu dekeken. Astaghfirullahalazim nu kadua geus nangtung pangdolo. Astaghfirullahalazim nu katilu geus Allah bohong nageh. Ayo kada ngaku bapak-bapak. Teu daekeun sampe ka anggeus sampe maca Allahumma anta salam jarang geus paburia mantare eta salat. Datang ka imah boga gogodoh cauh henteu. Ranginang Allah ngadaweng bae coba aba-aba sing rajin tah masjid isi jaleme kitulah pinuhan tah masjid penuhan tah musola langgar terus ibu-ibu ngaku ibu-ibu entah sholat kum kadi tu astaghfirullahaladzim kasih nonggeng muka naksina jubur. Astaghfirullahaladzim nuka dua muka nangisna holo ngaku. Astaghfirullahalazim nu katilu mukena digawingkeun kana paku. Ayo garang aku. Tasbih ge kuat maneh weuteuh bae tengah ngaringkel dina harep dina sajadah, alabatan orang yang numpi. Atuh tasbihna mah loba di imah eta encan genep tahun ngagawing bae di buri panto. Ngagawing beba bulan-bulan batahun-tahun dicabak ku ibu pundung ruluk kemana-mana lelumpatan di kolong ranjang, di kolong korsi, di kolong kulkas jendung dicekel pundung tasbeh muruluk ayanok itu ayah lelumpatan ke kolong kulkas segala jendung dicekel ke tasbeh-tasbeh pundung dicekel nangge ayanok itu ayah jatulok dipuih-puih teh ya. Jarang abah-abah sugan cek imam ilahi anta maksudi subhanallah subhanallah balubar paling pengen aja sabar siki horeng nugar horengna doang aki-aki teh ngaku abah-abah nung sampai ka isa mengunama pas kiai ararowo gaduh santri kiai na abah-abah ayat 7 baris berdiri nyala lari nyala caralik binungguan isa mengunama atau nek ngaji jadi bano horeng becus nek muji jadi tadi ge engges nungguan isa mengunama dak tujuhan
tujuhan tadi nama alhamdulillah eta bahaji jadi aya 14 huluna tedek eta cacahan eta hulu jadi 14 tujuh asli nama tadi nama pas cacahan nungguan isa hulu jadi 14 horeng kopiah pindah kana tuur horenganan hebat lah bapak-bapak ngelobaan hulunya anu diamal nak lain kitab dahdir lain kitab dalak namina lain kitab-kitab anu sok dibaca ku urang ku para kiai bu lain patul muin lain patul ngubeng lain lain irsad lain riad anu dibaca kitab sorolot daplot surat al-baqekok ayat gocap ngeduk cacah ke nana terang bah surat al-baqekok suratna surat al-baqekok ayatna ayat gocap euy anu kumaha teh anu dicacahkeun nungguan salat isya wa ududun wa baqoun di kalintingna daun kaung di sene tungtung nyirbung di sesep mah aba jakim aba kemot bijilna irung eta nu cacah kenana lain bab muamalah aduh bako bokolot aya nu kitu aya nu kitu aya jadi istighfar kiai eta amalan hebat cek holid mah tu kudu bayar mudah diucap tapi loba nu sanghok akur ibu sugan ibu astagfirullahaladzim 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 eta mangananan bae lain istighfar ngalamun nyarungsum kalbu keur bingung nyulam rasa nutunggara nyulam rasa nutunggara mun hurung-hurung di panggung hurung kersana nu agung mun herang di pamidangan herang kersana pangeran keren bu kolot te kolot-kolot lain istighfar kalanganan ibu sarikaya kembang laja pada narok pada ngaalaan bae kartos ibu kolot kaniaya jelma miskin pada moyokan pada noktrokan bae eta mah cek kakawihan ibu hei hebat di Islam eta ya ucapan astagfirullah anu bisa ngelebur dosa anu bisa ngehapus dosa-dosa nu kalangkung jeung masa depan cerah lamun urang sering ngucapkeun astagfirullahalazim hadirkeun mana lamun tiasa sampai nyucurkeun cimata jeweh bae lebay tak kitu sungut bangor mah akur dongdongon akur ibu bu lamun istighfar sok nangis ibu telok cenah aing malamun tah manolos sinetron ho aing teu kulititan aing sedih aing asa ka awak maneh aya bae ibu caca aya ibu nangis babacakan lamun aya babaturan pae salakina alhamdulillah cekan sok ngalayat teh kanu ngalayat mah sok loba-loba cenah mere beasna pamali mending raskin bae nu dibikeunna sok 2 liter paling be uyah sahulu teh geus aya nu kitu aya make tiung handuk dicocokkan bari dekil teh doang tempe tiung handuk nang ge kos-kos Golkar dekil geus teh reungitan doang teh kanu paeheun mah datang ka ditu mungana masih beas dina baskom 2 liter bikeun mungana mah ditutup nang ge bu tutup nang ge lain sulampe lain bendera partai dipake nutupan sungut aing sedih henteu dulur aing lain seperti yang payah elos gimana ulan teteing bae nutupan sungut make bendera partai teh aya tacahan ceurik beuh kuat manis rosa ceurik mun mas lakina paeh doakeun ku sia hampura ka kadia cek nu cek pamajikanana teh ya mun mah babacakan ceurik loba di dinya babacakan ceurik
sabar teh kudu tawakal adatna ikhlaskeun teh. Kakak mah loba nu ieu cenah nu mulasara urang mah jaga kumaha beuah urang mah jaga kitu. Aing aya mata sok nolo aing mukolot. Aing lain nolo nupain aing nolo eta bae cacahan mun mah kagugu ngadengina mukolot. Cenah urang mah jaga kumaha beuah cenah urang mah. Aya nu kitu aya. Sok ngadenge ibu bisaan magahan batur mah titah sabar lah. Ayo gerang ngaku. Lain naon cenah Eti aing makana kakak dia eta ku bageurna upi carekeun ka kakak dia. Ngomongna mah kitu. Upi carekeun cenah gebah jeker hirupna mah diserakahkeun bae. Ayo gerang ngaku. Assalamualaikum. Tih tara bapa dia naon jeung mama kasih meureun ge. Lain ngajab waalaikumsalam kalau mama kasih ta bapa dia. Ayo gerang ngaku. Mah, wae ngapang jengkan kopi. Mau kok kodan beta bapak dia. Ingin kurang sorangan. Tah dirinya teh tanah. Ayo nuk itu ayah. Terus salah kita kawah hayang naik. Hayang nyunahan batur. Pas datang ke dia telah ambekan lain. Kudu ngarti dusun. Iya mah kalau gara-gara ngehadekan samping. Pandai kutang lagi pagat sabola. Naon kacau keluar cina harga cabe naik deh bayar. Kahelaan ku harga cabe ngalamun kempes deh bebatur. Ngeta di mana terserah kana. Geus pae mah upi carekeun ta kakak dia ku bageur damul mangkih sawarga ka dia apa moal. Aing mah mulugas laki dia moal. Saksian ku dia aing mah moal nek urusan anak bae ku lama. 4 bulan kemudian. Aya orang gorda, orang serang tukang ojolotok ka dieu lah nyasab. Terang tukang ojolotok, Bu. Sok ojolan jeung kotok teh ya. Tukang ojolot, tukang ojolotok, kaya nuk itu tukang ojolotok kaya di dia bahola, sok tuker jeng kotok, jeng kejeng teko bahola mabunya, jeng kenceng lotik teh ya. Pas ayah mau nama rangda anyar, kuma datang kadinya ibu, dirayu anu, lesting burung hari karunya un mah, bahola mau artuduk. Jadaek ibu tungtung nama, di jebian kuno pernah ngadenge teh ya, jadi cina atel tungtung nama. Datang ka ditu, datang ka ditu bu dikusrukeun tukang kuli ngoyos. Di patanduran gampang maca salat ngomongkeun sarta kula menyeri hate ku salaki. Bari ngomong katambah-tambah mitoha aing koretna terus ting doakeun bae sina paena melotot tumaneun jelema koret mah. Kana mitoha nyumpah sina paena melotot ting torek. Aya nu kitu aya. Anu katilu kiai. Nukatilu, nu terakhir nukatilu ya. Mengapa kami memilih Islam seperti tikinan? Anu hebat mah di Islam eta selain sholat, selain Quran, selain istighfar, aya hiji amalan anu luar biasa. Apa? Teu aya batal ganjaran, teu aya gugur ganjaran. Senajan hayang ka alam macana, hayang ka alam kapuji ku batur. Naon aya sholawat. Sholawat kiai. Geus urang amalan ulain ngaji magahan batur teu bisa sodakoh kami geus sodakohanen bu kami geus tulunganen keneh hayu ibu aya amalan anu puhara timbangan amalna luar biasa hiji sholawat dibalas 10 kebaikan 10 macana dibalas 100 kebaikan 100 dibacana 1000 kebagusan 1000 Allah bakal ngijabah doana adalah sholawat. Sholawat pertama diciptakan oleh Kangjeng Nabi Adam alaihi salam namina miftahus sholawat. Sholawat pembuka. Nukum hatea Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Eta namina sholawat pembuka kiai. Upami punten upami ambil telepat nguping tina guru. Kangjeng Nabi Adam diturunkan ti surga ke muka bumi ini jadi khalifah di muka bumi iya. 250 tahun namina tobatna ente diijabah ku Allah ente diterima ku Allah pas Kangjeng Nabi Adam inget kana pintu surga ayat 8 la ilaha illallah Muhammad Rasulullah langsung Kangjeng Nabi maca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad eta langsung tobatna diterima ku Allah padahal Kangjeng Nabi tacan dilahirkeun di muka bumi ieu. Eta namina miftahus sholawat
dibacana eta bah sekali sekak-sekak sajongjongan maca eta kedah rampung 70.000 solawat. Nek pegat urat bohong jehulap mantare. Ayo gara ngaku. Ayo gara ngaku. Butuh kelakuan aing budak. Tama hajaan budak diijabah doa ge ku kabina-bina. Jadi kunci pintuna eta 70.000. Dibacana lamun ieu ayeuna wengi Ahad ka Ahad deui ibu berarti sadinten eta rebahkeun 10.000, 7 dinten 7 poe berarti 70.000. Baca kurang lumayan. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Ulama ke wa ali ulah. Sebab solawat pembuka atau miftahus solawat. Asok dibaca kudong-dongon. Asok bu. Solawat sakitu doang. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ulama ke wa ala ali sayyidina Muhammad. Ula. Namina miftahus solawat pembuka etak kiai. Puntennya. Lain halid pang endana pang solawat nana uzubillah. Tapi eta insyaallah tabah haji hasil maksud insyaallah najan beriku kemak godaan cobaan Allah eta insyaallah orang kuat gitu ujian insyaallah kuat tapi terus kurang dawamkan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad rebahkan sampai 70.000 leuwih ulah kurang ulah kudu pas leuwih ulah kurang ulah kudu pas 70.000 wanti gati budak kudu nengan tas be burung 10.000 sekali nas be buat tadi ribet bukolot ribet ceklek-ceklek teh ulah ceklek-ceklek eta kadang-kadang ngacak aya-aya nama digital teh Bu celek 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 nya aya digital teh aya kudu meser dongdongon ya mas meser ku ibu meser eta ge maca lamina miftahus shalawat atuh terserah dongdongon laju nama eta mah pendapat tina Khalid ieu. Silakan solawat nanaon geh ku ibu baca solawat. Eta hebat mah di Islam. Aya amalan senajan urang hayang ka alam, hayang ka puji ku batur tapi teu aya batal pahala solawat umi. Maca naon cenah ibu? Gampang diucapkan tapi beratna alabatan manggul-manggul pare 10 karung. Aya maca solawat di majlis taklim doang nungguan babaturan datang. Ya barqasami ijli zalami balligh salami ila Muhammad nabi usama lahu alama haisul ghamama tudillu Ahmad haisul ghamama tudillu Ahmad. Asok dibaca bu di majlis taklim doang di imam matiluk di mana horeng ayah di umi haji punten salawat badriyah eta salawat badriyah jarang diamalkan di urang masing-masing punten kiainya jarang kadang-kadang kiai padahal di salawat badriyah eta subhanallah ayah doa lengitkan ka bingung lengitkan ka pusing anu nyindinglung bu aya maca salat badriyah lamun aya nu hajat samemeh kiai osok maca salat badriyah teh nya ngtelok kabeh telok dibaca kabeh jeung kutu katalar teh termasuk aing sagala salatullah salamullah ala qaha rasulillah salatullah salamullah di Islam eta aya salawat amalan anu gampang diucapkan tapi pahala kebaikanana luar biasa contoh salawat badriyah eta salawat badriyah lamun hayang hasil maksud abah atuh kumaha ge kudu berjuang ieu bah abah hayang menangkan bapak si budak ibu si budak tah pan abah kuat mani ngamalkeun gileg-gileg teh hulu nya teka walas teka asis sida walas sida asis sida edan sida kesama sida palang sida leng-leng si jaharti binti kemod maring awak isun pan kitu diamalkan muih-muih sina bogo mengunama pan perjuangan luar biasa tuh kakang jenabi mah pugu kakasih orang iya solawat biasa nak lamun solawat naria Allahumma sholli sholatan kate sampai tungtung namilak bah lamun urang sekali ngahanca 4444 insyaallah babari tereh di ijabahna eta sapeuting eta ibu tos sholat maghrib setar maca sholawat badriyah sholawat nariyah
diselangku isa trong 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 subuh eta kenging 4444. Budak aing kumalun bapana budak kangen duaan burunya bapak budak maca solawatna lah wayana beta meseput namina seminggu sakali maca nanggi bukolot osok dibaca bah buang ustadna gente buang mah enterebah eta insyaallah kiai luar biasa eta selawat nariah dengan catatan pintu kunci na eta pintu gembok na eta 4444 ulah tuku tebenang kurang tobonang lewi kudu jangkep 4444 ngitungna kudu endah diijabah mualami mi insyaallah taala. Lain kami mayunan Allah nyuhunkeun syafaat Rasulullah nyuhunkeun ka ahli-ahli solawat karena sohibu solawat karena pencipta solawat insyaallah ta'ala berkah solawat nariah Allah bakal ngeijabah doa lamun dibaca sekali ngehanca 4444 tapi loba eta no bisa ngamalkan eta rebah eta sawenghi eta bah budak aing mah ulah sok hulap mantare coba heula. Ya abang ngamal hayang si eta bogo makan cola. Akur dongdongan ibu. Ka 77 sumur didatangi. Cek LPT ya. 7 sumur kau datangi. Keramat pun kau. Aing poho doi. Ya luar biasa. Kangen nak luar biasa, kakang jenabi mah telo kangen orang. Hari karena ke Bogo mau makan teringat padamu, mau tidur teringat padamu, mau apapun teringat padamu. Ibu, hari karena ke Bogo mah tak sedetik pun berlalu tanpa bayanganmu. Tak semimpi pun berlalu tanpa dirimu. Ku bawa namamu di dalam ingatan. Atau mata kuru awang. Nek dahar benget setan abeng na piring ringkel bae. Mal tulus tak nyatu. Nek nginum airina gelas benget si eta. Bukolot. Sarenang karak benge setan nabeng na lalangitan. Sarenang ngegir jurig seta kala dina tembok deui. Sarenang ka nangkub aya dina kolong benget si eta. Jerosa ta ema. Ari bogoh ka Kang Jenabi mah cinta kan jadi cinta ge eta buktina mah kita maca. Sama cepat 3400. Aing hulap amat aya gara ngaku. Berarti cintamu bertepuk sebelah tangan. Akur dongdongon ari Kang Jenabi mah umati ari umatna inget-inget berarti ibu mah bertepuk sebelah Kang Jenabi mah cinta ke umatna urang mah tepikir lamun disebut cinta mah bercinta sebelah hati cek peti pera bercinta sebelah hati mana tahan bertepuk sebelah tangan mana mungkin bikin stres bikin ruwet pan gitu dong-dongon Kang Jenabi mendek maut ge kawuran umati umatku ya Allah selamatkan umatku ari umatna kuat meni jojong kalong ayo gua ngaku ditanya sama teteh cinta ke Kang Jenabi cinta seberpersen 100% ari ke bapak budak ibu adik anak kabogo kancola sekali doa ya abah cek holid ge kemuliaan dina Islam eta tina ibadah tita cara ibadah tita cara makrifat kapangeran memang di Islam abah bapak kami nanya karena kami kris cihe tang ho pang sholat ma cikampang Allah aja wajalah menghengheng nah tung si si kang pang wo Allahu akbar wa si kama Allahu akbar wa meng he ke na Allahu akbar ma kum ha hong meng he
hati ibu. Sekodong-kodong dia kio Allahu Akbar, kio Allahu Akbar, kio Allahu Akbar. Kadikum, kadikum. Kio tungtungan stres pangerana ewuh teka dolo kudia. Kitu cek bapak kami harita bahewun. Ya Islamnya tandengan pangeran atau pangge. Kio ewuh, nonggeng ewuh, karena tanah ewuh, kadia ewuh. Tungtungan stres kio lah. Kitu pahaman bapak ambil padahal mereka adalah seorang pendeta bah. Pemuka agama, tapi Allah terima hidayah. Mak itu ngomong nak. Ya pangeran dia matu kau dulu. Aing mah ayah nabeng. Turun ke bumi jadi manusia, nembong ke bawah pangeran atau maha kasih, agama kasih, ajaran kasih. Mana pangeran Islam ya Allah? Cek bapak kami versi bapak Haji Khalid Nawawi. Saha pangeran dia cek kami Allahu Akbar Tanjung Priuk. Hang tong Allahu Akbar hong tang si kang pong wo. Neng he neng he nang ha. Fong hang nang si kang pong wo. Allahu Akbar Tanjung Priuk papa. Sebab kami ngadenge Allahu Akbar tadi Tanjung Priuk bahola. Di dalam masjid salat dohor teh Allahu Akbar Allah oh Allah orang di dia ada Tanjung Priuk. Ditanya siapa pangeran dia Allahu Akbar Tanjung Priuk. Abdi di Manado ke Tanjung Priuk karena nenek maut, maut neta di Calingcing, di Bolom, di Calingcing. Di Bolom ibu kolot kami mapaeh nabah kolot sampai jadi lebu. Lebu dibawa saparo, saparo dipiceun ka laut, saparo dibawa ka uma rek dipake kukumbah moron lebu ieu. Itu. Dipake naon bae engke teu ngarti ibu kolot. Teu mikir kadinya di saboro ting ya agama indung ieu. Bah. Bah. Tapi kami yakin najan teu ka deuleu babeuleungkeukan ku kami sebab Allah eta teu bisa dibayangkan lain bayanganan Allah. Laisa kamislihi Allah. Akur dong-dongon. Allah anu awal, Allah anu senajan Allah nyiptakeun manusia, nyiptakeun langit jeung bumi, Allah tetap ayana Allah. Ieu mah ukur dalil doang. Ayana bumi jeung langit mah menandakan Allah tamah. Senajan eueuh ge, langit jeung bumi, Allah mah tetap aya Allah. Allah teu butuh kana tempat, Allah teu butuh kana waktu jeung sajabi-sajabin. Allahu Allahu Allah, Allahu Allah. Itu menurut kepercayaan Haji Khalid Santosna Muslim eta Bu. Di mana-mana Allah aya, jeung Allah praktis disembahna henteu kudu satu tempat. Ieu mah nyembah pangeran ibu kami kudu bebelengkeukan aya pernah kami dicacaplak ku indung. Ti Beijing pindah ke Manado, pangeran pan Bu milu pindah si eta ge sarua. Ku aing diberes-beres anca-anca diasupkeun kana tas nu kana koper. Pas datang ke Manado ngabereskeun pangeran kana tempatna di kelenteng, diberes-beres tilu pangeran eueuh ketinggalan. Bu eta aing dicacaplak ku kolot. Korban pangeran ketinggalan. Ampurannya apatur pemerintah leungna hina agama ieu mah kami ngalaman. Ketinggalan tilu pangeran pangeran pokok eta kuan ining ying julai teka bawa ku kami bo eta kami ngadat ka pangeran nyarekan pangeran tadi pangeran ngaruwetkeun tadi ya serakah tadi ya kuruneang aing kurur teang dia kitu baheula ge Khalid mah bu nentang kana agama indung kana agama bapa ge nentang seumur umur kami tacan corang ting torek naudzubillah bising hilap mah bisingnya pas pengalaman Khalid tacan pete ngadahar daging bedula aing tilo ting torek te keluarga kami keluarga vegetaria abah te ngamam bangsa makhluk nu bernyawa bahkan di kami ge contoh babi namina anu diharamkan eta sepi haram lauk lele usisitan haram ting torek te si etanya ari urang mah dilebokan lele seep eta mah haram ari bedul buk rengse katulang-tulang na teu uman ari lele haram meleng ka aing mah ting tadi agama eta ting torek ting puh, ting torek ting agama indung aing kiai bu ibu hampurannya hampur aing ngacaprak kemana-mana gara-gara aing dicarekan pangeran ketinggalan temilu aing poho mawa atau aing dicacaplak bu anak-anak bu eta indung aing kuat rosak ngamukna ya tilu pangeran ketinggalan munguna amah ya kudu meuli deui pan aya beulieun batur mah jamahal teh pangeran eta. Ari diisam praktis bah di luhur kapal di luhur awang-awang di mana buak
seberapa kiti muka bumi urang endah bae salat Allah teu batal di mamana ge bari diukna kursi bae endah wudu bisa ku tayamum tayamum kudu terang kana ilmuna aing loba sok ndak dendek oh tayamum hirung dicep oh ka hirung-hirung si eta mah tayamumna ka suku-suku dikumbak ku kahuran berarti teu terang kana ilmuna ka Mekah ongko tayamum ka cilik-cilik ya keken besok aya di kapal head ge bu aya nu kitu horeng teu terang kana ilmuna burunganan Islam ge Islam sugih doang ka Mekah ge ampura dong-dongonnya lain kami pang tayamum nak kiai ampura kiai ampura bu Islam hebat di galengan sawah sholat ente batal di saung tutuk sholat ente batal di gunung di lowi di mana-mana sholat ente batal Allah praktis disembah kiai gaduh wudu endah urang amalan teu gaduh wudu ge endah bae eta lah keistimewaan Islam eta bu luar biasa ente ya alasan lah teu mau salat kami mah jadi isukan gaya dohor iya nu edah nih dia mah iya mah kagok teh nya iya mah mun kagok cenah gebotanun sugan isukan ge urang panjang umur teh nya ya asar deung dohor mah mol ka mana iya kagok sanca endoi aya nu kitu aya mana jelema mana saguru nah nyuingkeun lajuna ibu aya nu kitu aya atuh isukan atuh pasti laun panjang umur mah dohor mah molongit asar molongit dohor molongit punya tapi pan wajib salat eta kudu ibu etalah dulur mengapa Khalid Nawawi sampai ayeuna senajan hirup pinuh ku musibah hirup pinuh ku hasutan sareng saja bisa jabina insyaallah taala kami entos mukalab insyaallah tos mukalab kiai masih kuat keimanan kami masih kuat keislaman kami insyaallah najan ribu godaan ribu ujian ti pangeran sugan dipasian kuat ibu ulah waka di mautan lamun tacan lunas hutang piutang ya Allah ulah sampe ulah waka di mautan lamun tacan silingah hampurakeun adapun salang keluarga keluarga kami anu saindung sabapak anu ngalahirkeun amdi alhamdulillah masih kene jeneng kiai yuswana tos 87 tahunan masih kene sehat kena orang-orang Tionghoa panjang umur kena mamna eta enteraku secara orang dia mah pucuk tangkil tu uman ke anak-anak awi rengse mangkagi tereh seep umurna nonnya tina ke maman palura bisa mempengaruhi palura bisa memendekin umur pan jarang orang-orang Cina kana ngerokok orang dia mah pan lamun kibegenya dak ajakan aing cenah mah kaya dak ajakan aing gawe gampang nanon aing maka beli jeung rokok ayo geura ngaku anak mah jeung pamajikan aya beuheung ngalosting dek mulintir los beuheungna asal beli rokok bae aing mah ayo geura ngaku abah ajak-ajakan aing gawe gampang nanon aing mah asal kebeli jeung rokok aing mah ayo geura ngaku eta ngarokok pan bisa memperpendek umur kiai lah aing untuk ngerokok ge payah tulah deui tah mah judulna ima syariat anu urang kuari jarang umurna anu 150 tahun ge geus ropoh beda jeung abah anu 70 tahun ge gagah keneh abah mah sebab tos mengalami umur ke 5 tahun ka ditu kami ieu bah yeuh budak keneh entos ya Allah asal hudang tengah peuting lami hulap nincak taneuh keren nyeri idam palsu ku ngaku aya nu kitu aya nyeri hulu toron-oron berat punduk toron-oron lelobana berat punduk doang aya jurik nangko dina ieu aya geura ngaku naon sebab karana tina kemaman kiai terutama na tina ngolot ngolot yang paling bagus adalah bu yang mateng sudah ngagolak-golak ku urang eta tiiskeun ulah anu sok dina galon teh ya di galon teh naon dipeser ku urang tapi ditaher doi ulah langsung dikonsumsi eta bah
menimbulkan kolesterol, menimbulkan asam urat, utamina asam urat. Bangga gebah. Aba genti ayeuna nginumna ulah cai aqua, aqua boleh tapi ditaheur heula, insyaallah ngaawetkeun umur. Pusih eta nyanyohoanan. Buka aing mun mah kikige turunan dukun. Banyak. Kan kami suhu bapak ibu kolot kami eta. Mangunah alternatif tina orang-orang Cinghoa kiai terang karena pengobatan-pengobatan termasuk cai aku mangke holid mah jarang bah jarang ngamu eta jesok timbulna karena nyeri awak timbulna karena nyeri punduk dikonsumsi lain nyarek kami tapi kudu ditaher doi pak mangga ge jelma anu sok ngamu cai asak jeung cai kitu tereh kolot umurna ge keket bebah. Akur dong-dongon. Naon deui anu ngadamel urang pendek umur? Ajinomoto. Masako. Eta tereh eta kana umur eta ulah gagabah. Mempercepat umur. Nah jeung urang ngabaca hayang dipanjangkeun umur, nu didaharna eta deui ieuh. Dek kumaha tereh pae jelema. Hampura nyabah aing ngacaprak lajuna. Tapi ningali kesehatan kiai mangga ge sekarang roba silahkan beli air aqua galon tapi catetan anak kudu ditahur heula bah karak di emuh kurang konsumsi kurang insyaallah nyeri punduk longit anu nyebabkeun asam urat atau rematik eta insyaallah bakal dileungitkeun ku Allah dengan catatan minumlah air yang mateng kartos dongdongan. Lamun terlanjur nyeri punduk bae, asam urat bae, loba mengkudu tapi lu anu asak. Mengkudu di jus, dipasen ceh sakedik di emu, enjing siang, tilu dinten berturut-turut insyaallah. Allah bakal nyager ke nyeri pundukna ulah kakian bae. Bukolot, aya mengkudu aya di dieu. Manfaat tapi ulah anu asak ibu mengkuduna anu mengkel teh ya dipotong-potong di jus di blender cayna di ala kurang di emu insyaallah kecut tapi insyaallah bisa menyembuhkan terutama kolesterol asam urat darah tinggi kadar gula tinggi insyaallah taala dengan catatan mipit amit ngala menta sama media emu mipit ngambilna mipit heula amit ngala jeung menta mipit na kumaca syahadat tilu kali aing irandek cagerna aing amit na urangku istighfar bu amit na urang maca solawat tilu kali mentana ku takbir mipit amit ngala menta insyaallah cager eta bah moal datang deh dengan catatan mipit amit ngala menta eta langsung gelek-gelek bae sakedeung doang ke memuriang deui tapi kudu mipit amit ngala menta mipit na ku maca syahadat amit na ku istighfar ngala na ku maca shalawat menta na ku takbir tilu kali ya Allah abdi nyuhunkeun ieu mengkudu ieu nyuhunkeun jadi ubar abdi pangubarkeun penyakit abdi anu di tubuh abdi terutama penyakit masakat aduh capek ya Allah manggul-manggul masakat ti bubudak bu aing lojor amat jampena atuh je basa Sunda aing tadi ngomongna geh kartos dongdongan bu ibu hebat Islam eta alhamdulillah tinggal urang mulungan ilmu na ti para kiai setiap minggu ngaji tinggal orang praktek di orang sejabina tinggal ngamalkan doang bah praktek dirompok ti teori kiai tea nyetoron-oron ibu lah ulah ganjaran betul tumpuk-tumpuk di tas nek pengajian ganjaran digawingkan karena tak datang ke majlis taklim ngegul-gul sabara kali cina ibu nyai diamalkena dicatet geus kitu mah ditutup deui ganjaran disimpen di kana tas digawingkeun di kana paku saumur-umur sabaraha kali unggal tahun genti tas ganjaran diamalkeun mah henteu ting torek pas ibu paeh engke bising ganjaran ketinggalun ngagawing bena paku jelok diamalkeun teh ya ting toreknya bu anjak dicokot sin pajarkeun bebongkong engke jeung geus paeh urang nanya jadi maksudna amalkeun teori ti para kiai yuk urang amalkeun di rompok masing-masing nyeurkeun tahlilna
tambihan tahmidna, tambihan tahlil sarang takbirna, ulah poho istighfarna, Bu. Ibu, komo ieu mah mayunan bulan Ramadan, maulami deui yeuh, urang hadirkeun hate ka Allah, urang ikhlaskeun ula pusing ibu. Ya Allah, aing sakeudeung di puasa, aing matan jaboga bekel, aing mereda mikiran teh. Aya nu kitu aya. Tiba heula ibu ngomongna kitu bae tiba heula ge. Setiap nek puasa pasti tasungut kitu, aing masa keudeung ge puasa teh aing matan jaboga bekel aing mah. Aya nu kitu aya. Nggih Bu, panggih di jeung puasa di tahun ieu lah jeung kitu beta canyorang. Pas puasa mah jadi berkah ayana, jadi cukup bae nanaon ge. Tapi ibu niatna nu enda, puasa na ngumpul-ngumpul ganja imah ngumpul-ngumpul pepi bukan yang pisaureun bae jelema dusun mah. Aing mah hulap jeung naon ke sore aing mah bukana. Nyaan teh aing teh boga nanaon jadi tutuna mah jeung geus nginum ge seubeuh. Kolok loloba ge jeung ongpek dari mam henteu. Hayu geura ngaku. Ieu mah cai-cai kelapa kolot disimpen kana kulkas jeung bukan. Aya nu kitu aya. Mana jelemana? Geus puasa nyorocoh bae ciciduh. Aya nu kitu aya. Eta puasa kana nyorocoh ciciduh kunaon sebabna hayo geura? Ibu. Ibu. Kunaon sebab karana eta hayo geura? Nek dibukakeun ulah. Kadebe ku kae di bae aing bising kabeh ku aing kabeh mah aing ruwet engkena. Geus Ibu rahimakumullah hampura holidnya, hampura kiai bisi ngewengi waktosna, holid ngajakna mengajak endah ya ka dieu bukolot, ngajak urang ibadah. Holid tos ngabejakeun mengapa saya memilih Islam, mengapa kami istiqomah dina Islam, kunaon naon istimewana Islam tadi dibejakeun salatna, ibadahna, Qur'anna, istighfarna, maca shalawatna eta kiai. Anu hebat mah, ya kami mengenal nyareat doang iya, kuma pangeran baik, nupeti mah syaratna cukup, syariatna kuat, atau torekah anakku kami dilaksanakan semampu kami, adapun hakikat eta mah kagungan al, urang mah hirup dalam dunia tak tualakai, usik menang pangeran, malik menang panger, usik malik kersaning al, goreng-goreng ge aing mantan sinden bukolot. Sememeh amdi di sunatan, sememeh amdi maca syahadat, pernah didoktrin ku sinden. Pernah amdi jadi sinden jaipongan, direngas dengklok, pernah. Di Subang Pemanukan, pernah. Di Bandung, pernah. Terakhir, di Sangiang Carita. Di Hotel Gogona, pernah jadi sinden jaipongan. Eta berita aing muih-muih doang cengah golak. Beuheung teu beda orai kobra bukolot. Eta kudu pas kana beduk tepuk hiji tepuk tilu na sajabina atuh paham ku ari ge bisa keneh budak mung isin bae aing pertama di pagahan ngidung kiai eta ngidung rupa-rupa kiai lain hiji bae kidung Bu arum arum ganda arum pangurung-urung ngandung wawangi Ibu eta kidung aya deui aksara eukeurna leutik aksari eukeurna budak nangtung dina kuwung-kuwung aya deui bukolot neda agung sampurasun ka Gusti nuelas asih pangraksasa daya alam nu kagungan usik malik sim abdi sapara kanca bapak lurah gerak kapayun mana palurahna ayo palurah ngidungkeun paneda deukeut sungut aing nama paneda Gusti siloka kukus nu ngeluun tawis pang bakti ka diri para pamuda pelopor bangsa gerak payun alhamdulillah apa lurah jazakallah neda diki ulah-ulah sirikan kiai
kihatkeun tekad mungguning ngaraksaseni dipaparin jalan caang jazakallah neda dipiridoku Gusti Bapak RT sadesa aing mah hayang RT na hayang kenal mun nguping anu ngadanan Bapak RT ka dia ti masjid ti kaanggangan ulah asa ditembangan mending sholat babarengan Bapak RT anu bager anu sayang gada ka panggung mending sholat babarengan Bapak BPD jeung Bapak RK sing eling kana pitutur kasadaya dulur dulur ulah loba waktu nganggur bisingan kaburuku umur ibu RT na bisingan kaburuku umur para pamuda anu bager para pamuda na ai panitia mana panitia na amal urang jaga dipariksa ku Allah nu maha kawasa mun goreng tangtu cilaka ku sabab seurna dosa para pamuda anu bager pan pamuda ieu panitiana ge bu bu ku sabab seurna dosa mengpeng urang dibere hirup masih hirup ibu bu hei mengpeng sehat mengpeng urang dibere sehat memeh geri gering neger rosak bukolot kerdarurat kudu ngalakonan sholat pikeun bekal jaga di akhirat ibu-ibu gara kapayun kadi ya bu niat sodakoh jariah jeng budak yatim baik niatna sodakoh di akhir bulan Sya'ban berdiri semua ibu mangga bu mangga kadi tenan naon mung mereh kertasna ulah gambar golok Kiai, alhamdulillah, jazakallah. Eling-eling dulur kabeh. Ibadah ulah campoleh. Bu, ulah sirik kan bunya. Ima jeung yatim. Berang peting ulah wele bisingan kaburu pae. Abah bisingan kaburu pae. Abah Haji gerak ka payun. Bah tenanon jak kiai ieu nu disawerna geh. Mbah, Abah. Mbah, di dunia teu gapak kaya jeung hukum pak kia-kia mun goreng tangtu cilaka neraka jaga tempatna naudzubillah Allahumma ba'idna naraka jaga tempatna namun amal orang alus ibu bu tinabah ya lulus banglus jazakallah ku Allah di bere abus jaga tempatna di surga Firdaus ma tempat